parah nih. Anjing teh hirup mah euy. Ah, bapak mah tunduh pisan euy. Geus ngadahar kadu teh. Heeh, puguh Pak duh. Rendang euy ka tunduh. Oh, sare heula sakedeung ah. Malolor wae si teh. Huh. Motor aing teh hirup ayo. Gaya naon sia anjir. Karaya erek boga motor geus mogok. Nah tuh sia kalah ngareurewas aing ked. Oh, pangadekeun ya motor aing lain kalah hees. Pemaling geus asar kalah hees mah. Pamali naon ked sia teh nah jadi ngutrak-kutruk gitu motor sia mogok. Wah bensinan meureun sia mah. Tanggogo ka aing, aing mah duit mah full. Bensin ked Oh, lain oh, bensin. Buru ya pangadekeun. Dah nungna paling ge ked kendor. Huh, tuh paingan oge teh hirup. Tah yo, olina naik kena riting. Jih, aing mah suker. Nah, heueuh King. Aduh, nah hanya bisa naik kena riting. Olina naik kena riting sote ked akibat baut nahnungna kendor. Heeh, cil tah. Nu kudu dipagahan mah baut nahnungna heula. Atuh King, pangadeankeun King. Geuwat je King aing ka apel. Please King. Nanya aya motor eueuh teh jujug rusak wae. Ari tadina ieu motor disimpen di mana? Wah, aing teh keur ngaliwat King. Aya nu pake deblug, sugan aing kadu. Pek teh nu ngalana. Ah, eta paling ogen maneh mah. Diheureuyaan ku hantu durian ked. Nuh aing kumaha teh nya King. Apes-apes deui teh. Aduh, hantu durian. Tolong maafkan aku. Well, bye. Agak grafik. Jir, oh, King. Udah giap. Ayolah, mau ngajak balap ya? Siap aman kekebutan. Wani mah gelut jeung aing. Eh ka mana tuh Mang Jack? Gegeberan kitu. Ini aku jauh-jauh teh, Sal. Mau lihat super lokal. Makanya aing jauh-jauh ke sini ge. Mang Jack naon ka dieu? Ek beli duren. Meuli duren. Heeh. Meuli bener. Heeh. Aing rek menta. Ya. Ayo Cil. Ya anak si Mardoyo kan menta. Ayo. Ayo. Hah? Ek menta deui. Come on, gas. Oke. Eh, Kang, saya nyari durian jatuhan. Oh, ada. Ada? Dek, ada. Pesen 3. Ya, siap. Saya makannya di sana. Oke. Ayo, udah leutik. Saya mah langganan, Sal. King ke sini teh iya, ke kebun Sang Hyang Bedil. Lagi ngapain tadi? Nongkrong di sana? Ah, lagi iyo nya. Nih, pesanan jatuhan. Jatuhan di sini mah durennya. Durennya, duren jatuhan. Pang mesekeun sekalian mah. Oh. Mah kaki kangkangna. Nah, ini Sal lokal Nusantara real asli durian Sang Hyang Bedil. Tuh, coba di sini. Durian jatuhan, sok cobain. Di sini ada durian yang kuning juga ada. Ada? Ada. Ngaranna naon Mang anu koneng teh? Kane. Kane. Kane budak leutik. Menang ieu. Gimana Sal rasanya? Mantap. Jatuhan real asli itu. Sok aja. Sok yang kenyang, udah leutik, Sal. Mantap ini paman. Mau dibuka lagi nih. Buka lagi. Ditraktir itu Mang Jack. Heeh. Oh. Lo, lo. Oh iya, saya ini lagi di kebun durian. Oh, Sal, kelas sakedeungnya. Iya, urang nelpon heula sakedeung. Ulah lila. Heeh. Sakedeung. Ya sebentar. Ya, ya. Anjing, King, itu aki-aki rabi ke mana? Nah, kumaha pan cenah ditraktir. Nah, kalau ka mana itu? Ah, Kumaha atuh ieu? Ka dieu lain balik ka toko kain dieu lain. Ya sok atuh dagoan we di dieu. Ah, dulu bapak mana jeung awewe? Oh, Ngomong juga. Enak tuh pamane bener. Wah, bapak. Kudu dibedakeun ka indung maneh. Si Bandoyok tidak ada beri kesetiaan, bang, dan beri kecangkutan. Goblok bapak maneh sal. Sok atuh ek nu mana? Bapak itu langsung awewe bobogohan sakitu geus buisan jeung sekolot. Oh, mikir kata Bandoyok. Geus kudu kitu teh, aku sisa ku budak. Naon Sal? Oh mikir naon-naon. Nah, naon bae sia kamu kan ka aing. Bapak mikir kalau momoran na. Ngaranna naon teh, da aing mah ngojek. Alasan sal, alasan. Waduh, engkau butuh aja gitu. Sal, turun aja, Sal. Goblok. Sal, dia bapak mana kasurupan aing Sal. Bandoyok, si anu salah. Aing mah si Aing mah ngojek. Waduh. No, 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 no. Mana udah yang mana? Udah edan, udah edan, udah edan, udah goblok. Yok, ya. Eh, si Isal ka mana? Si Isal mah keur ka kawali keur meuli baju. Anjing si goblok ninggalkeun ka aing nyebut ek nguseup aing teh euy. Si kayak geus dieu lah ngusupna. Meuli baju kayak jeung sendal. Ka aing ti kamari teh ngomong ka urang uang nguseup goblok cenah ka aing teh. Sia aing sakit Alas keur aing laleuleus semua ieu. upan aing tuh goblok. Ah. Mending keneh lebok sia eupan mah kunyuk. Heuh, kalau masih eta mah gampang yo, eta mah. Kan ieu aing si kayak si bagus burit ieu aing aduh. Lah masih teuing aing keur ngadi. Anjing si Isal mah anjing. Ah, si kehed unang loba. Sal. Anjing, si kehed. Enggak sih, Pak. Enggak. Lagi. Sal, coba meuli motor ninggalkeun urang. Bae atuh salah aing geus mah jongjon. Oh. Ieu nyebut mana erek nu kan nguseup jeung urang sia mah anjing. Cih, sebenarnya seorang ieu. Nah, cih. Goblok orang mah naik ke tempat tuh euy. Mana useup di mana sa? Lah anjing loba kieu euy. Ya, nempo cik kurang nempo. Astaga. Wah, aing curiga mana menang meuli nya ieu mana menang nguseup goblok. Siap. Ngomong jeung aing coba nguseup. Bakal ninggalkeun sia mah. Ieu anjing, soalnya sia. Nah nguseup naon mang budak? Da aing malintas nguseup. Naon, gurame cik, da aing nempo sa. Astagfirullah. Geus eta meuli motor-motor teh pergi aing nempo. Aing boga lauk mah. Ieu mah. Hah? Punya gurame ieu sia teh, nu dirasa sia teh. Baju gitu. Ah. Ya, budak pan tadi ge aing ngomong si Faisal keur meuli baju. Eh, sia. Eh, sia salah goblok. Eh, sia teh anjing. Sok, Pak, tenggelan lah. Aing pusing sok babuk-babuk atuh tetarang. Oh, sok, sok, baik, sok, sok. Oh, anjing.